Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sadaqallah wa sadaqa rasuluh. Al-Mukarram, para alimil ulama, para asatid, juga para asatidah, wabil khusus guru urang sarerea kersana Kiai Haji Aa Mukri anu ku jisim kuring sangat-sangat dipihormat, mata'anallah bituli hayati. Kapayuneun sohibul wilayah kersana Bapak Camat ku anjeun, Bapak Lurahna, Ketua RT, Ketua RW na, jajaran panitia penyelenggara sadayana nu hadir, ibu-ibu miwah bapak-bapak anu sami-sami ku jisim kuring sangat-sangat dipihormat, insyaallah allazi rahimakumullah. Bi'aunillah, biizzatillah, wa biiradatillah. Dina ieu wengi urang sararea ku Allah dikersakeun tiasa ngariung mungpulung, tiasa ngahempak merbayaksa di ieu tempat. Tipalih kidul murudul ti kaler ngajejer, ti kulon norojol ti wetan ngajajar. Daya sanes seja meemut kana dihaulkeunana Aulia Allah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Narju bihi ayam fa'atulaba wal ajra wal qabula was sawaba. Kalawan barokah ieu riungan dalam rangka ngahaulkeun Tuan Syekh, mugi-mugi urang sadayana ku Allah diistiqomahkeun dina ibadah, amin. Digampangkeun milik rezeki anu barokah, putra putri urang sadayana sing saloleh soleha, kalayan sing aya nasib angkat ka Mekah, bisa tawaf ngurilingan Ka'bah, bisa sa'i antara Sofa dan Marwah, bisa jarah ka Kangjeng Nabi nu aya di Madinah. Ibu-ibu nu halaladir salakina sing nararambah. Nambahna nambah kanyaah jeung nambah dina mere napakah. Dina nalika maot mugi-mugi urang sararea husnul khotimah, kengeng rahmat sareng syafaah, amin ya Allah ya robbal ya robbal. Kinten-kinten jisim kuring ceramah lamina 1 jam siap ngupingkeunana, 2 jam siap, 3 jam, alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah ngahampura kana bohongna. Ku jisim kuring kasaksian ieu nu hadir seueurna luar biasa, alhamdulillah. Ngan katingalina asa kurupa-rupa. Nu diuk aya, nu nangtung, nu lelempangan, nu culang cileung, nu main HP, nu nangunjar, nu barang dahar, nu nundutan, anu peureum, anu ngudut, komplit. Luar biasa, alhamdulillah. Hadirna urang sararea ka ieu tempat dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus ngahaulkeun Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Daya sanes kulantaran urang sararea makhluk anu gede rumasa. Rumasa naon kiai? Urang rumasa jalma anu pinuh ku pangabutuh, diudag-udag ku kahayang. Sakali deui, urang teh makhluk anu pinuh ku pangabutuh, diudag-udag ku kahay ku kahay. Jara rempling bapak-bapak nama euy. Kopi. Mun hese diajak usahana teh heueuh. Ararek moal ngaji teh yo. Masih semangat? Masih. Urang teh makhluk anu pinuh ku pangabutuh, diudag-udag ku kahayang, diudag-udag. Nu miskin hayang, nu bodoh hayang, nu susah hayang, Sugih. Nu gering hayang. Heeh. Rek naros, kira-kira nu mampu nyageurkeun kana panyakit teh saha? Gusti. Anu maha beunghar teh saha? Anu mampu nyalametkeun dunia akhirat teh saha? Gusti. Berarti urang sararea hadir ka ieu tempat rumasa butuh ku Gusti, hayang dirahmat ku Gusti, hayang menang ridho ti Gusti. Dina surah Fatir ayat 15 Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Can sarerea euy. Ibu-ibu di tempona kalakah barang daang we teureun-eureun. Siap kompak, siap. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah. hamim. Mantep teu? Mantap. Geunaheun teu? Nikmat teu? Nikmat. Ripuh teu? Ripuh. Kira-kira nu ripuh saha atuh? Kiai. Kajeung kiai mah ripuh ge. Da insyaallah kiai mah bakal dibarokahkeun. Mending ngeunah tah ngomong dibayar cenah. Itu namanya suudzon. Make nyebut dibayar ulah kikituan ah. Jisim kuring maca Al-Quran sengaja dilagukeun sampai-sampai urat beuheung milu ranteng lain hayang dibayar. Tapi terus terang hayang menang ampunan. Meleset deui. Ya Allah, ya Rabbana, muga-muga urang sararea sing diberkahkeun ku Allah nya. Ya Robbal. Eling-eling jalma-jalma antum tegesna urang sarerea. Fuqara'u ilallah, urang teh butuh ku Gusti. Hayang diangkat darajat ku Gusti, hayang dirahmat ku Gusti, hayang dihampura dosa ku Gusti Allah. Ngan meureun ibu bapak cek bahasa kolot moal mungkin aya haseup lamun eueuh seuneu, betul? Moal mungkin peso seukeut lamun teu diasah, betul? Moal mungkin boga duit lamun teu daek usaha, betul? Gering moal mungkin cager lamun teu daek berobat, betul? Tuh tingali dina meja. Panitia kaji sim kuring mere cai rupa-rupa. Cai herang aya, pantana aya, teh botol, cai kopi. Eueuh nya. Kopi, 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 kopi. Sudah hati pedih serta tubuh letih, segala derita ku bawa berlari. Tanpa ku mengerti apa salah diri, mengapa di meja tidak ada kopi. Kopi, kopi, kopi. Aduh, hampura panitia, hampura, hampura eta mah lain nyindiran tapi ngabejaan. Nih, nyokot gelas, Mi. Ya, selamat memikirkan. Kopi pahit amis. Cing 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 cing. Ieu cai herang teh jang saha? Kiai. Jawab, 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 jang saha? Oh, jang kiai. Ngan ieu kiaina cicing wae leungeunna teu daek nyokot beunang moal. Tapi milik moal. Kana biwir nepi moal. Kana tikoro liwat moal. Atuh moal. Keukeuh kudu dibarengan jeung syariatna ta ieu leungeun nu mangrupakeun syariat pek cokotkeun kana kopi gelas. Hese nyokot cai mah kumaha. Nyokot gelas ngan dina jero gelas aya kopi. Caina cai. Doakeun ku sarerea uing rek ngaleuh cai herang muga-muga salamet. Lebih baik air putih saja minuman kita daripada lama-lama nunggu kopi tersiksa. Aduh, doakeun sing salamet ah. Iya, selamat menyaksikan. Alhamdulillah. Bengpeng ditempokeun rek ngeureuy we nginum. Alhamdulillah. Nah, ieu teh eusina kieu Kang. Urang teh moal mungkin ujug-ujug menang rahmat jeung ridho Allah. Moal mungkin ujug-ujug dihampura dosa ku Gusti lamun teu make syariat. Betul? Betul? Cing lamun dikira-kirakeun awak urang berwit pinuh ku panyakit. Heg ieu panyakit hayang cager kira-kira kudu dibawa ka mana? Kan? Oh, ke rumah sakit, piraku ke rumah makan. Punten-punten ka tukang son efekna turunkeun ieu. Alhamdulillah nuhun kasep ah. Kontan kopi dibere bari jeung hideung. Asa dianggap karuhun ya. Binga marwata suta binga kagiri-giri binga nu teu aya wates suangna wing hayang kopi kontan dibere. Kopi. Binga binga marwata suta binga kagiri-giri binga nu teu aya wates suangna Bapak Camat anu bager anu bade nyawer kiraku kori disawer wing teu. Bunga heuh ngan keukeuh we hate mah keung ieu teh. Keung sok sieun buruhan teh dikurangan. Gara-gara dibere kopi dibuka teh amplop eusina eueuh saware. Da meureun dipotong kopi nya. Tapi amannya moal aya potongan, moal dikurangan jeung cai susuna atuh. Aduh hampura muga-muga sodakohna sing ditampi ku Allah. Lamun awak urang berwit pinuh ku panyakit, heg ieu panyakit hayang cager pasti syariatna kudu datang ka ahlina nyaeta ka dokter ngaranna. Betul? Pas datang ka dokter harita kene awak urang dipariksa ku eta dokter ti mimiti ujung rambut dugi ka handap sahibas dampal dipariksa ku eta yang kompak dipariksa ku eta beres dokter mariksa napok teh dokter ngomong cek dokter aduh Pak geuninganan penyakit bapak teh lain hiji lain dua dipariksa teh aya kana 13 rupana liperna aya jantungna aya diabetes darah tinggi kolesterol roromeheun budugna kurapna nyeri beuteung busiatna komplit. Ayo mangaji ka mana we lempengna huntu ah. Kopi geus meunang ayeuna mah. Jongjon alhamdulillah. Ngan ceuk eta dokter tong keung Pak uing teh dokter semaksimal mungkin sakuat tanaga uing akan membantu untuk menyembuhkan penyakit bapak. Ngan wayahna hiji bapak kudu ngawaro ka uing ulah ngabantah ulah ngalawan. Atau nomor kadua wayahna bapak sing siap berkorban yakni ngaluarkeun duit leutikna 5 juta gedena 10 jut. Cek saha? Cek saha? Kiai. Cek dokter. Ieu mah teu didengekeun nya euy. Kumaha ieu teh? Eta dokter jelema beunghar bari cager minta duit ka nu gering kira-kira pantes teu? Teu. Heueuh henteu. Ngan urang nu gering dipenta duit ku dokter kira-kira rek mikeun moal? Moal. Atuh modar. Jang naon ngajangkor ka dokter berobat. Ari moal ngawaro mah bener teu? Ni musingkeun ieu. Atuh pasti ngaluarkeun, pasti ngorbankeun, jangankan 5 juta, jangankan 10 juta leuwih pasti daekeun bila perlu sawah jual, kebon, motor, pamajikan. Jual we cerewet bawel malah neangan deui nu anyar. Kunaon urang siap ngawaro ka eta dokter nyumponan gahayang eta dokter bela anu eueuh di aya-aya. Jawaban singkat kulantaran hiji awak hayang diurus ku eta dokter, nomor kadua nama penyakit hayang. Betul? Nah, hakikat nu nyageurkeun panyakit Gusti kekeh kudu make syariat. Begitupun urang lamun hayang dirahmat ku Allah, dihampura dosa ku Allah, diangkat darajat ku Gusti Allah, disalametkeun dunia akhirat ku Gusti Allah, alternatifna alias syariatna urang sing daek darareukeut, sing daek ngawaro kasaha kakasihna Gusti, kajalmi anu dipika cinta ku Gusti, di antawisna para ambiya, para aulia, tegesna Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Insya insya wayahna urang sarerea sing ngawaro ka anjeunna, sabab para ambiya, para aulia adalah kakasih Gusti Allah, jalmi anu diistimewakeun ku Gusti Allah, jalmi yang senantiasa hirupna selalu mengingat Gusti Allah, lisannya selalu zikrullah, hatinya selalu menghadirkan Gusti Allah. Wayahna urang sararea kudu anut, kudu nuturkeun, kudu naik menghidupkan sunah-sunah anjeunna, kudu kersa nurutan naon rupa nu tos dipidamel ku anjeunna. Insya insya. Kenapa Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dijadikan rajanya pirang-pirang wali, dijadikan kakasihna Allah, dijadikan kakasihna Kangjeng Nabi? Kulantaran Tuan Syekh selalu lisannya mengingat Allah, selalu zikrullah, dan hatinya selalu menghadirkan Gusti Allah. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Andai kata urang sararea hayang diistimewakeun ku Gusti Allah, diaping, dijaring, diraksa, dijaga ku Gusti Allah, maka basahi lisan kita dan bibir kita dengan kalimat-kalimat zikrullah. Insya insya. Asok wiridan. Nah geuning camplang ngajawabna euy. Araraya ieu teh. Cing tempo atuh ka dieu ieu pan uing teu meunang mayar. Antara rungkul kitu jiga nu lapar. Pan geus dalalahar lin. Ibu jeung bapak mah geus dahar, uing mah acan ieu. Tempo ka dieu dukung uing ieu. Ngomong-ngomong ieu mubalik katingalina kasep teu? Kasep teu? Nu nyebut henteu berarti lolong. Ibu-ibu bogoh teu ka uing? Hah? Sarua uing ge henteu. Ya Allah, ya Rabbana. Kangjeng Nabi, kemudian Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sabada salat maktubah zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh, mereka tidak berani meninggalkan asma-asma Allah tina bibirnya, selalu mengingat Gusti. Osok wiridan, osok wiridan, maca Quran osok, siap dicoba. Coba tuluykeun Yasin, lanjut. Innaka laminal mursalin. Nyaan hebat euy palalinter ya. Yakin sok maca Quran. Coba tuluykeun deui kul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad. Deh palalinter euy. Coba tuluykeun deui walaqad zara'na li jahannama katsira. Ke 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 ke. Eta mah geuning asa beda tuluyan ayatna teh. Kulhu bener Yasin teu salah ayat sejen asa beda kunaon ieu poho. Ah lain poho teu nyaho. Ah balaga nyebut poho ngadenge ayatna ge kakara. Coba tuluykeun, dulu aku cinta kepadamu, dulu aku memang cinta. Coba dibere nyanyi mah langsung nyamer. Emak-emak ge milu calangapnya. Tapi hararebat bararisa nyanyinya cing cirining gararaul. Betul? Ogai mau aya nu nyaram. Dauing ge kasebut namu balik sepuh lah pelebah ngalagu mah bisaeun. Caritana diuk dina luhureun kursi duh nya. Bari nyang hareupan kopi hideung dibarengan ku goreng sampe. Ngan eueuh di dieu mah. Aduh nyetelkeun lagu India dina YouTube dia geuning aduh eta ku geunaheun. Tujhe dekha to ye jana sanam pyar hota hai dewana sanam ab yahan se kahan jaye hum teri baho mein mar jaye hum tujhe dekha to ye jana sanam. Anjay. Aduh lah geus ieu mah ka mana we lah karep lah. Teu nanaon nyanyi India. Ngarti teu eusina? Sarua uing ge henteu. Ngeureuyeuh ya udah gang kopi ya. Geus teu daek cicing. Lanjut, lanjut. Karena nyanyi boleh jadi bisa ngan kana maca Quran mawayahna kudu leuwih bisa eta kudu leuwih bisa eta kudu leuwih bisa wayah. Al-Quran adalah kalamullah, alat komunikasi urang sareng Gusti Allah. Al-Quran adalah mukjizat Kangjeng Nabi. Al-Quran adalah kitab suci urang sarerea. Al-Quran adalah keur ngatur kahirupan urang di dunia untuk meraih kesuksesan kebahagiaan di akhirat. Betul? Betul? Orang yang senantiasa basah bibirnya dengan Al-Quran, hirupna teu jauh daripada Al-Quran, tingkah lakuna sesuai dengan eusi Al-Quran, insya Allah di dunyana bakal dibarokahkeun ku Gusti Allah. Maksud ngawujud cita-cita laksana kahayang moal kahalang. Alhamdulillah. Kemudian ketika asup kana jero pakuburan, orang tersebut bakal direncangan ku Al-Quran atau jaga fi yaumil kiamah. Al-Quran datang gesan nyafaatan alias nulungan. Amin ya robbal. Basahi bibir kita dengan Al-Quran, ngarah hirup diistimewakeun ku Gusti. Tuh contohna para aulia Tuan Syekh. Ya Allah ya Rabb, dijadikan pemimpin para wali kulantaran naon, lisannya selalu mengingat Gusti Allah. Betul? Betul. Sabalikna ibu bapak, saha wae jalma anu jararauh daripada zikrullah, tidak mau membaca Al-Quran, hatena tidak daek menghadirkan Gusti Allah, hirupna mawa kareb sorangan, apa yang terjadi di dunia segala urusanana ku Allah disempitkan, jaga piyaumil kiamah dibangkitkan dalam keadaan buta alias lolong. Na'udzubillahi min. Mun telepat dina surah Toha ayat 124 Allah berfirman, bacakeun tong. Baca. Bacakeun tong. Baca. Qorikeun tong. Qori. Qorina nu biasa, nu sedang, apa nu luar biasa? Nu luar biasa. Wani piro? Aduh, can aya nu nyawer euy. Tiis, tiis ya. Pak Camat aya? Mangga kapayun Pak Camat. Pak Lurah aya? Aya. Diantos. Urang doakeun banyak Pak Camat sing panjang umurna nepi ka kiamah. Amin we nya. Urang mah geus mararaot, anjeunna culang cileung sorangan. Main amin wae. Punten ka tukang son, ketika wing maca Quran bere eho nya. Urang doakeun tukang son sing asup ka surga. Jeung son-sona. Aja araraya ya. Selamat mendengarkan surah Toha ayat 124. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Aduh liar eh. Aduh. Tadi makori Ustadz Romli maupun anu neme murangkali maca Quran teh langsung reuteum dina kopiahna teh. Wing mah eueuh ye. Meniku sedih nasib teh. Alah Gusti kieu kieu teuing peuting ayeuna ye. Biasana mah ceramah jam 10 naik, ieu mah jam 12 karek naik ya. Gusti salametkeun awak abdi ya. Kan alhamdulillah menang kopi mun sagemling ya. Buah-buah nyungkun ya. Ah, ya. Naik jam 12 kira-kira eureun jam sabaraha ieu? Hah? Jam 2. Jam 4. Abong kena awewe kuatannya euy. Nepi ka jam 4 cenah. Ing ulah kitu-kitu teuing mi sing karunya. Allah Karim zayyinul Quran bi aswatikum saur Kangjeng Nabi pek hiasan Al-Quran ku sora anu ngeunaheun. Hikmahna ibu jeung bapak ketika ngadengi ayat Quran disertai dengan seninya zadathum imana, iman akan bertambah ka Gusti Allah. Ngeunaheun atuh ari make seni mah. Al-Quran tanpa seni bagaikan sayur mayur tanpa garam. Betul? Al-Quran tanpa seni bagaikan ibu-ibu teu make lipen. Geuneuh. Gitu. Penting seni teh Kang. Ngan kadenya ulah abong kenang geus apal lagu Al-Quran, geus apal seni maca Al-Quran. Teu bisa ngaraksa jeung ngajaga nu dikorikeun teh lain ayat Quran wungkul ka balonku milu dikorikeun. Balonku zalim rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau. Ngeunah henteu? Ngeunah henteu? Ngeunah ngan teu ecreg. Teu ecreg piraku balonku dikorikeun. Kikituan teh eueuh bedana bagaikan ibu-ibu make calana dina sirah. Ih waasnya euy. Parah. Ya Allah, ya Rabbana. Teruskan ya. Barang siapa orangnya tua maupun muda rek lalaki rek awewe jararau daripada zikrullah, berpaling daripada ayat-ayat Allah mung diatur ku Al-Quran, fa inna lahu ma'isyatan dongka, kehidupan di dunianya ku Allah disempitkeun alias dihesekeun. Karasa kurang ayeuna ibu bapak. Boleh jadi zaman ayeuna teh zaman serba aya, zaman modern, zaman serba canggih. Heeh gae lah. Aya we nu ngengkelokan teh heueuh nya serba guna cenah. Ih ampun deui kacing atuh mi ulah pipilueun ceramah. Umi mah dibayar moal nya teh. Kieu teh nasi puting ayeuna ya. Lain puting tadi ngimpi naonnya euy. Mun asa ku kieu ieu. Jadi poho deui ceramah teh tuh ah. Zaman ayeuna teh zaman serba ai. Bantuan zaman serba ai. HP na aya, listrik na, TV na, pabrik na, rumah sakit. Zaman serba aya kan. Ngan aneh ongkoh pabrik teh balatak di ditu di dieu, tapi kunaon nyiaran pagawean zaman ayeuna asa bot hararese kan. Betul? Kunaon jang maneh? Siga nu kasetrum maneh mah heueuh. Alah, sudah malam euy. Hah? Ayeuna teh pabrik balatak, rumah sakit balatak, dokter nage hararebat, tapi kunaon panyakit zaman ayeuna loba nu teu daekeun cager kan? Bener teu? Teu geuning aya naon di jerona ieu? Da baheula mah baheula tahun 80-an nu ngaranna listrik candaikeun asup ka lembur-lembur. Betul? Baheula mah nu boga TV dina jero salemur paling banter mung ukur saurang, bah. Bari hurungna ge lain ku listrik da eueuh. Kunaon cing? Heuh, ku aki. Gararagahnya aki-aki baheula bisa ngahurungkeun TV. Aja ampun. Alah ngeunaheun ya seuri ya. Alah araraya ya. Calalager. Nuhun atuh ari cager mah. Baheula mah HP can aya, TV can aya, listrik oge tacan. Wuh, pararowek baheula mah kan. Ngan aneh baheula ongko can serba aya tetapi urusan digampangkeun ku Allah. Betul? Hate dibere tenang jauh tina hareudang bayeung ya. Da baheula mah tawuran-tawuran teh eueuh. Nya awewe baheula rek ngalahirkeun da teu kudu aprak-aprakan ka puskesmas komo ka rumah sakit. Cukup ngalahirkeun orok di imah dibarengan ku emak berang alias paraji, alhamdulillah normal bari salamet. Bener teu? Teu geuning. Bari awe baheula mah ngalahirkeun orokna lain sakali lain dua kali, jang aya kana 13 kalina. Ngeureuyeuh ye. Ngeunah ongkoh deh. Aja ampun. Tah kitu baheula mah. Oh teu geuning pelem cenah. Aya we nu nuluykeun nya euy. Pan ayeuna mah aneh, listrik aya, HP aya, TV aya, rumah sakit aya, dokter na ge hararade da ningali awewe rek ngalahirkeun teh prihatin. Paling deket dilarikeun ka puskesmas jauhna ka rumah sakit. Dokter spesialis kandungan disiapkeun, alat canggih geus kapanggih, alat modern geus kanyahoan, da lain mempermudah ditempo-tempo kalakah mempersusah. Buktina mempersusah teu saeutik alias loba perempuan melahirkan di rumah sakit melalui proses sesar alias dioperasi. Teu geuning aya naon di jerona? Heuh aya orok nyaho dewek oge. Jadi emosi ngaji teh yeuh. Heuh aya orok di jero beuteung mah, matak dioperasi ge aya orokan. Ini musingkeun ya, semakin malam semakin emosi dewek ya. Kesel euy. Ieu teh masalahna kieu, naon sababna alat canggih geus kapanggih, alat modern geus kanyawan, tetapi lain mempermudah kalakah mempersusah kalakah dioperasi. Ieu teh aya naon ieu? Aduh, ampun. Pan dimanfaatkeun ku Bang Haji Rhoma Irama mah diciptakeun lagu judulna teh tak tega geuning. Apa teu? Duh, segawe. Tak tahanku melihat dia yang dicekam penderitaan. Istriku sukar melahirkan, tangisnya sungguh memilukan. Dia mengeluh putus asa dengan jeritan yang tak tertahan-tahan. Tak tega, tak tega. Aduh, nu nyawer euy. Atuh peperiheun nu nyawer eueuh, tepuk tangan atuh. Mun eueuh dukungan ka dewek teh heueuh nya. Sakitu rantang urat beuheung ieu. Ampun kieu-kieu teuing nasib puting ayeuna ye. Oh suwe. Teu geuning batuk tungtung nam. Alah Gusti dua kali euy. Eta teh nanaon nya uing ceramah aya batukan nya. Teu nanaon nya. Keun da batukna ge batuk bisnis. Aduh, ampun. Nah, yuk urang berpikir. Jelema lamun daek berpikir insyaallah bakal ngeureuyeuh daek zikir. Jelema daek tafakur insyaallah ngeureuyeuh daek syukur. Amin. Daek muhasabah, daek mutolaah insyaallah ngeureuyeuh daek ibadah. Ya robbal at-tafakuru sa'atan khairum min ibadati sab'ina sana. Tafakur alias berpikir lila namung ukur sajam atawa sajongjongan eta teh leuwih alus tinimang ibadah 70 tahun lilana. Alhamdulillah matak gunakeun otak urang keur mikir-mikir kakawasaan Gusti Allah, lain mikiran hutang wae. Betul? Baheula can serba aya urusan digampangkeun ku Allah. Naon sabab? Sabab baheula boleh jadi luar nama pararoe ngan hatena, mata batina, basirohna cararaang moncorong selalu mengingat Gusti Allah. Buktina hatena moncorong mengingat Gusti Allah sabada salat maghrib menjelang isya sok sanajan di damaran mung ukur ku centir atawa ku cempor rame dari berbagai macam imah di belah wetan kulon kalir jeung kidul dengan tilawatil Quran. Alhamdulillah matak pantes ku Allah kehidupanana dibarokahkeun, dibere kesenangan, dibere ketenangan. Alhamdulillah. Ayeuna masa balikna boleh jadi luar nama cararaang katingali jelas temres ngan hatena zaman ayeuna loba jalma anu pararoe. Hatena para basirohna mata batinnya tertutup tidak mengenal Gusti Allah. Naudzubillahi min. Buktina basiroh mata batin tertutup diajak ngaji hese, diajak wiridan, maca Quran, ka masjid berjamaah, sodakoh, cing cirining hatena poe. Bahaya. Betul? Betul. Ah, ieu urang sengaja ngahaulkeun Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Teu aya sanes sangkan urang mampu mengikuti jejak langkah anjeunna yang selalu hatena menghadirkan Allah dimanapun dan kapanpun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ibu, ibu, araraya ieu. Gara-gara tukang kopi ngeureuyeuh. Kabeh panon manco ka tukang kopi. Dewek teh dipalire ieu. Nyeri hate euy. Ibu. Ibu. Pak. Nu ngajadikeun poek hate, mata batin tertutup, basiroh tertutup, naon sih? Hei. Nu ngajadikeun sabab hate urang tertutup, tidak mengenal Allah, tidak melihat kekuasaan Gusti Allah, naon sih nu ngajadikeun permasalahan? Dina kitab Al-Hikam diuningakeun karangan Imam Ibnu Athaillah, nu ngajadikeun poek na hate basiro tertutup kulantaran urang sarerea hubbu dunya hubbu riyasah, terlalu mencintai teuing urusan dunia, terlalu mencintai teuing kapangkatan dunia. Naudzubillahi min eta ka. Kaifa yasraqu qalbun suwarul akwan muntabi'atun fi mir'atihi. Bagaimana hati bisa moncorong ka Gusti Allah, bisa mengingat Gusti Allah, bisa menghadirkan Gusti Allah, sementara gambaran-gambaran keindahan dunia masih keneh nempel dina hati urang. Moal moal bisa moncorong ka. Uy. Uy. Tadikeun atuh panon moncorongkeun ka kiai ieu. Ya manehnya kalakah tungkul gitu jiga nu alergi nempo uing teh heuh. Gitu. Aduh ijtihadu kafi madumina laka wa taksiru kafi ma tuliba minka dalilu alanti masil basiroti minka. Kata Imam Ibnu Athaillah di dalam kitab Al-Hikam, cirina jalma anu hatena tertutup, mata batinnya tidak terbuka, sibuk nguruskeun dunia, sementara mengapilainkan, mengabaikan, bahkan meninggalkan urusan akhirat. Na'udzubillahi min. Awas, jangan tertipu dengan keindahan dun. Kurang ngaji tajwid saeutik. Dunya hurufna teh aya sabaraha? Dal, nun, ya, alif, dunya. Nun paeh nyang hareupan ya sakudu mah wajib diidghamkeun alias diasupkeun, betul? Ngan ieu mapan dina sakalimat ayana, jadi ulah diidghamkeun, wajib diizharkeun. Dunya teu meunang dibaca duya kan. Apa alasannya dunya nun mati nyang hareupan iya dina sakalimat teu meunang diidghamkeun? Alasannya sok sieun pahili jeung kalimat anu ditikal-tikal, sok sieun pahili jeung kalimat anu berdobel-dobel, yakni kalimat mudhoaf. Seperti mana contoh kalimat mudhoaf? Madda asluhu madada, roda asluhu rodada gitu. Meni molohok kasih mana uing teh meureunannya. Madda asluhu, bantuan mi. Madda asluhu madada. Roda asluhu rodada. Madda asalna rodada. Roda asluhu rodada. Begitupun dunia lamun diidghamkeun duya bisi salah ngasalkeun jadi aslu duya, duyaya bisi kitu jang. Itu secara harfiana, secara maknawina nu ngaranna dunia jadikanlah di tanganmu jeung eta dunia ulah sok diasupkeun kana hate urang sarere. Sabab lamun dunia geus asup kana hate bahaya. Jiwa raga pikiran kabeh bakal dikerahkeun kana masalah dunia. Andai kata dunia geus diasupkeun kana jero hate. Betul? Paham? Kaharti? Lamun geus kaharti urang geus sana tuh. Geus. Da geus kaharti ieu beres. Kaharti teu? Henteu. Atuh kok mau teu kaharti mah percuma dituluykeun ge ah. Maka pusing-pusing aja jeung nu baralat mah heuh. Allah Karim, jangan tertipu dengan urusan dunia. Awas, jangan terlena dengan keindahan dunia. Ibu sok sanajan bari jeung indah kangaran-ngaran dunia mah ke suatu saat bakal ditinggalkeun. Betul? Betul. Tuh tingali kakasih Allah Tuhan Syekh Abdul Qadir Al Jailani, beliau ngantunkeun alam dunia ketika usia 91 tahun. Ya Allah ya Rabb, anjeunna seorang waliullah, pemimpin para wali, ngantunkeun alam dunia. Atuh komo urang mah jelema biasa nu bobolodog pinuh ku dosa, rek ka mana urang? Pasti moal salah urang ge bakal ngantunkeun alam dunia alias bakal ma bakal ma maot. Ari maot rahasia saha? Pak RT lain, Pak Lurah lain, Pak Camat lain, cing rahasia saha atuh? Gusti Allah. Umi sabaraha tahun umur ayeuna? Oh, 50. 15. Manya 15 geus runcak itu. Kamar leutik kan dia. Mana nu 50 teh mana? Sing sehatnya. Jisim kuring mah 45 tahun kajeun teu nanya ge. Ngarasa teh cek nu 30 mi. Ari cek nu 50 mah ngora we kitu. Cek nu 50 ngora, cek nu 30 mah geus kolot uing teh. Bener teu? Uing 45, Umi 50, kira-kira cek otak urang nu pantes maot heula apa nu 50 heula apa nu 45 heula? 50. Hah? 50. Aya nu ngomong 45 cenah. Aduh nyeri euy. Nyeri, nyeri dek asup banyol imah heuh. Teu geuning nu ngora heula cenah. Meuni nyaan mu puas teh heueuh. Meunang sawera henteu urang teh heueuh. Katuru katibuk dinoakeun maot nyeri euy. Ka ustad zaman ayeuna Allahu Akbar geuninganan ngadoakeun maot. Secara kana pangabutuhna main sedek rajaban muludan lumpat ka ustad hayang mangajikeun, ngawinkeun nyunatan lumpat ka ustad hayang mangajikeun, kamaotan lumpat ka ustad hayang mangurusankeun mayitna. Sok nu nguruskeun mayit rata-rata da ustad. Bener teu? Nu ngamandian mayit ustad, nu muntel mayit, nu nyolatan, nu ngagotong. Ya Allah. Semakin malam semakin teu ngeunah kadengena teh heueuh. Balikan deui ah. Nu ngamandian mayit, nu muntel mayit, nu nyolatan, nu dikubur. Allah karim. Ustad hirup-hirup dikubur. Telenges yakin. Mun arek nu dikubur mah mayit na meureun jang. Pan ustad mah hirup keneh. Ah, bener urang dia deleka yakin. Majarkeun teh kagok. Sagala masalah main seret ka ustad. Kasurupan minta doa ka saha? Budak panas minta doa ka saha? Ngajuru ka saha? Abidan ngajuru mah. Teh hayang teuing ustad nguruskeun nu ngajuru. Bisa ge henteu. Paling oge molohok. Kasih mana pogu hahiro teh. Aduh, ampun ripuh euy. Sagala masalah main seret ka ustad tapi tega ka ustad ngadoakeun maot. Majarkeun nu 45 heula. Gusti kieu-kieu teuing nasib ya. Dengekeun kasep bager anjeun ulah boga rasa umur pugur cigajang batur nyawa di alas cigajang nulian ulah bongkena jagjag waringkas weweg bari jeung panceg panon cekas nempona ceuli jelas ngadengena buuk masih kene hideung rupana nepi ka ngengke-ngengke kana ibadah majarkeun kewe ibadah mah geus umur gocap. Jang annal mauta laisa lahu sinnun ma'lum wala ajalun ma'lum wala maridun ma'lum. Yang namanya kematian tidak bisa ditentukan dengan umur, tidak bisa ditentukan dengan ajal, tidak bisa ditentukan dengan sakit. Rahasia Gusti. Teu jadi jaminan umi umur 50 tahun kudu maot pangheulana henteu. Bisa jadi isukan. Terjadi jaminan jelema gering ripuh kudu maot pangheula. Nah, Da buktina aya jelema geringna ripuhna luar biasa obat eueuh nu asup kalawan izin Allah pitulung Allah alhamdulillah mau. Ah, pokokna masing salaladar. Jangan terlena dengan keindahan dunia. Urang sarerea bakal maut. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Allah. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti bakal ngasaan maut, bakal ngasaan. Amin. Aya we gogoda teh. Amin. Setiap yang bernyawa pasti bakal ngasaan ma. Alah eta kana maot disebut nage ngasaan. Kecap ngasaan mah identik na teh jeung dahareun atawa jeung inumeun. Kangaran-ngaran dahareun pasti rasanya beda ngarana beda rupana ge barareda. Aya cau aya bolu aya rangining aya ranginang aya wajit aya gegeplak aya papais aya kue lapis. Tah eta dahareun nu ngaranna beda nu rasana beda wayahna geura asupkeun kana kardus. Teu geuning batuk. Hampura hampura haji lain nyinir. Da galib sok dibahanan. Peraku di dieu moal nya. Lamun teu dibahanan teh kacida we nya. Maksudna kieu Umi, jangan gagal paham, fokus fokus fokus. Dahareun nu ngaranna beda, nu rasana beda, nu rupana barareda. Lamun geus asup kana mulut urang, geus liwat ti koro urang, geus cicing dina jero beuteung urang. Dina jero beuteung diproses sekian lama, ketika diheujeunkeun di jero WC pan jadi sarua. Rupana sarua, bauna sarua, ngaranna tai. Punten ceramah kana tai-tai ya. Ya teh gambaran keur hirup boleh jadi urang dibere nasib ku Allah beda pangkat beda milik rezeki beda tempat tinggal beda kendaraan beda, betul? Pakaian ge barareda. Tuh ibu-ibu make tiung keur hirup mah barareda. Aya nu make tiung beureum, aya nu make tiung hideung, aya nu make tiung bodas, nu koneng aya alham. Komo tiungna nu geus lunas mah. Pageuh dipakena jeung pantes katingalina. Nu can lunas maka tempo dipakena ge rada nyengsol. Teu geuning aya nu diomekeun. Heeh. Mun langsung curhatnya. Aduh, insyaallah ieu mah perempuan-perempuan sarolehahnya. Insyaallah muka-muka penghuni surga. Osok nyeusehan baju salaki, ridho, ikhlas, itu adalah perbuatan untuk membuka surga. Keur nyeusehan dina pesak baju salaki sok mangih duit tara, osok dicokot tara, Bebeja henteu. Teu tulus atuh ka asup ka surga teh kitu mah. Sarua jeung maling namanya. Dina kitab Uqudul Lujain diuningakeun lamun teh mah ibu cakat cokot naon duit salaki bari teu bebeja eta teh dosana leuwih gede tinimbang dosa 70 bangsat. Jempling euy dikitukeun mah euy. Sieun. Bebeja umi bebej bebej tong boroning nyokot duit salaki puasa sunat umi mah kudu bebeja. Betul? Ieu mah dadaekanan tatakwaan puasa sunat dipigawe ari salaki aya kahayang teu dipalire. Oh doraka eta teh. Ngahodaman yang hareupan salaki hukumna wajib ari puasa sunat mah hukumna ge sunat. Pira aku ngaheulakeun sunat mandeurikeun wajib, betul? Awas. Nyokot duit bebeja naon deui puasa sunat bebeja rek kaluar imah bebeja. Oh. Pagawean ibu eta teh. Nganyuk paket ge bebeja nya. Ieu mah nyaho-nyaho paket we datang. Musingkeun keur mah keur teu boga duit torojol paket. Sebal deh ka heueuh nya. Insyaallah di dieu mah perempuannya sarolihahnya. Ya robbal. Lanjut lanjut. Nah, ieu teh gambaran keur hirup boleh jadi nasib beda pangkat, milik rezeki, tempat tinggal, geus maot mah ibu bapak nu ngaranna perbedaan teu eueuh kabeh ge jadi sarua. Geus maot mah ngaran sarua disebutna ge mayit, pangkat sama disebutna ge almarhum almarhumah, ngajepat ngajepat sarua, dirurub dirurub sarua, make baju baju sarua, kaen kapan 3 lapis bari sarua bo boy. Atau naik kana kendaraan sarua sarua bapak aya nama bisa lelempangan. Kemang geus maot mah moal teh ngajepah gitu. Ampun. Kendaraan sarua pasaran ngaranna apal pasaran nu sok paranti mawa mayit geuning di naon ngaranna? Hah? Randa. Randa meureun. Manya randa dipake mawa mayitnya. Aing ngomong lah sok sapotong-sapotong Kang, fitnah eta teh. Keranda meureun. Randa ieu mah. Emang di aya randa? Loba. Nu mana eh? Lainnya eta rata-rata keranda alias pasaran terminalna di masjid. Parkirna teh di masjid. Keur mah keur ka masjid teh hoream katuru katimpug aya keranda pan keung. Aya aturan bapak-bapak ini ka masjid jam 4 subuh ngadon balik deui sieun ku keranda. Matak ayeuna mah kanyahoan ibu bapak lamun masjid hayang pinuh kuno berjamaah salat eta keranda ulah sok diteundeun di masjid. Mun bisa mah pindahkeun ka imah RT. Cocok cenah geuning. Waduh bangun dendam ka RT eta. Cocok cenah. Aduh RT aya RT. Hampura teh. Aduh pan RT itikaf di masjid dibalik-balik. Dibalik ka imah sieun aya kerandanya. Lain seserian pek pikiran ieu teh bakal kaalaman ku urang sarere. Betul? Betul. Asup kana tempat-tempat anu sarua kuburan ngaranna legana sarua jerona sarua satangtung jelema jeung sababaratangan teh eti. Teu kieu sugan ieu mah pejabat, ieu mah nu beunghar, ieu mah ajengan asup kana jero kubur, kuburanana jero bari jeung lega. Nu miskin mah, nu malarat mah, nu bodoh mah kuburanana ge deet. Saking deet leungeunna nolol kaluhur teu mahi. Henteu pelebah di kubur mah sarua bener teu? Apala tangkilu, nah teu kapikiran. Betul? Jangan terlena dengan keindahan dunia. Jang. Jang. Hei. Ibu, lamun urang maot asup ke jero kubur, anak yang kita sayangi milu moal, Bu? Harta banda yang kita dambakan milu moal? Salaki yang kita cintai milu moal? Wah, moal. Bisa jadi salaki ditinggalkeun ku pamajikan maot nah sok buru-buru kawin tahlilan. Eta pikiran ku jore amatnya. Suudzon ka salaki make nyebut kawin. Di mana-mana ka maot mah langsung tahlilan dikiran ngadoakeun bener teu? Eta make jadi kana kawin gitu. Meniku jauh-jauhnya. Gampang kawin mah belakangan. Engke we hijikeun jeung tujuhna. Aduh, ampun. Pak sing areling Pak euy, lamun urang maot asup ka jero kubur anak milu moal Pak? Harta banda dibawa moal? Pamajikan milu moal? Wah, moal. Bisa jadi pamajikan dilipen deui, diwedak deui, make legging deui. Hahaha deui. Tobat. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama, secepatnya jasa dipendam. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Oh. Ya, tepuk tangan kurtiluan. Neueuh dukungan teh. Aduh, komo yang harapan bapak-bapak meni hese diajak usahana teh. Ngudut deureun-deureun. Allah karim, afala taqiluna teu kapikiran. Eueuh deui nu bakal marengan jeung nulungan dina jero pakuburan ma iwati amal. Iwati amal, amal urang maka nyebut amal soleh. Engke si soleh maot mawa amal saha? Mun eueuh karunyana si soleh amalna dibawaannya. Ayolah fastabiqul khairat, kumpulkeun ti ayeuna amal saloba-lobana. Jangan ragu, jangan bimbang, hayu urang tuturkeun Kangjeng Nabi, hayu urang hirupkeun sunah-sunah Kangjeng Nabi, hayu urang turutan akhlakna para aulia, hayu urang turutan akhlakna Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, malah mandar jaga di akhirat. Urang kengeng rahmat Allah, kengeng syafaat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiasa sasarengan sinareng Tuan Syekh. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Akhlak Tuan Syekh tos kauninga ku urang sarerea. Anjeunna mah kasasama tara ngahina, kasaluhureun tara cucungah, kasahandapeun selalu menghargai. Ka tukang mabok tara popoyok ibu. Suatu saat Tuan Syekh nuju jalan-jalan di barengan ku santrina di kota Baghdad, papendak sareng jalma anu keur kaayaan mabok. Terjadilah komunikasi, nu mabok teh nanya ka Tuan Syekh, "Ya Abdul Qadir, kira-kira Allah narima moal kana naon, kana kasalahan kaula? Kaula bisa moal seperti anjeun ya Tuan Syekh?" Cek eta Tuan Syekh, Allah Maha Kawasa, Allah Maha Bisa. Nanya deui eta nu mabok, "Ya Tuan Syekh, kaula nu mabok nu maksiat kira-kira bisa moal pindah jadi taat?" Saur Tuan Syekh, bisa. Ningang jawaban anu katilu, pertanyaan anu katilu ti eta nu mabok teh, "Ya Tuan Syekh, apakah Allah kawasa mindahkeun jalma anu taat seperti anjeun jadi seperti kaula maksiat munkarot poho ka Gusti Allah?" Tidinya Tuan Syekh teu bisa ngajawab, kalakah nyurulukeun cai panon ngalembereh mapai pipi. Ditanya ku murid-muridna, "Ya Tuan Syekh, ya guru, kunaon salira teu ngajawab kalakah nangis?" Cek eta Tuan Syekh, bener pisan wahai murid, bener pisan wahai murid-murid kaula sarerea, ieu omongan nu mabok teh Allah kawasa mindahkeun jalma nu maksiat jadi taat, jeung Allah kawasa mindahkeun jalma anu taat jadi maksiat suul khotimah, naudzubillahi min. Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani harita keneh miwarang santri ngurusan keta jalma anu mabok di pulasara, dijaga, diraksa, dijamu dengan sedemikian rupa. Anjeunna terus-terusan ngadoa ka Gusti Allah, ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika wa ala taat. Batuk heula. Aduh, kudu nginum heula ieu mah euy. Boleh ya, boleh, doakan sing salamet. Alhamdulillah lagi ah. Alhamdulillah. Tah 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 tah, keur urang kade, jangan terlalu bangga dengan perbuatan yang baik. Ulah terlalu bangga dengan amalan-amalan yang baik, dengan taat urang. Kemudian jangan melupakan dosa yang telah kita lakukan. Betul? Bisa jadi orang ahli taat, ahli ibadah, ujungna suul khotimah, naudzubillahi min. Bisa jadi jelema nu dianggap goreng ku urang, nu dianggap hina ku urang, tungtungna husnul khotimah. Ibu, ibu, Pak, zayyin nafsaka bil maksiat wala tuzayyin nafsaka bi taat. Hiasilah awak urang dengan maksiat. Artinya inget-inget maksiat nu geus dipilampah ku urang. Wala tuzayyin nafsaka bi taat. Kade ulah sok dihiasan awak urang ku taat. Hartina pagawean alus, kataatan mah, ibadah mah ulah sok diomong-omong, ulah sok diinget-inget. Naon sabab? Sabab bisa jadi membatalkeun kana ganjaranana. Yuk urang istighfar babarengan, khusyukkeun hatena, pantengkeun pikiranana, peureumkeun mata dohir, buka mata hate, bari inget-inget dosa nu geus dipilampah ku urang katuka. Astagfirullah Rabbal bara, astagfirullah, astagfirullah Rabbal, astagfirullah, astagfirullah. Bayangkeun dosa nu geus dipilampah ku urang. Ti mimiti balek nepi ka ayeuna geus sabaraha dosa nu geus dipilampah. Gusti abdi sarerea teu pantes dilebetkeun ka surga Gusti, rumasa bogolodog pinuh ku dosa. Jeung surga moal daekeun diasupan ku jalma anu pinuh ku dosa. Saban langkah teu eureun-eureun salah, saban kepat teu eureun-eureun tina migawe maksiat Gusti. Namun moal kiat nandanganana Gusti, pamit mah ieu jasad dilebetkeun kana neraka. Dengan keagungan Kangjeng Nabi, dengan karomah para wali, karomahna Tuan Syekh, muga Gusti ngahampura kana dosa-dosa abdi sadaya. Hampura Gusti dosa ibu rama abdi, hampura Gusti dosa guru-guru abdi, hampura Gusti dosa dulur-dulur abdi, hampura Gusti dosa keluarga abdi. Muga Gusti ulah waka ngamautkeun ka abdi sarerea sehingga abdi tiasa ngalaksanakeun taubatan nasuha. Minal khotoya likulli da'in dawaun, setiap penyakit pasti aya obatna. Walikuli dzunubi al istighfar, penawar untuk dihampura dosa ku Gusti Allah adalah istighfar. Semakin banyak dosa yang telah kita lakukan, semakin banyak lisan kita untuk membaca istighfar. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rupina sakitu nu tiasa kasanggakeun, tangtosna ieu ceramah seueur pisan lepatna daripada leresna. Hapunten samata-mata kabodohan keterbatasan ilmu jisim kuring, leresna hadza min fadlir rabbi, muga-muga sing barokah sing manfaat sadayana sing tiasa ngamalkeunana. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, billahi taufiq wal hidayah wal inayah.